Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hadirin ikhwatu iman jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Dina dangat ayeuna sarta wanci anu kiwari, takbir, tahlil, tahmid bergema di mana-mana, baik di kota atanapi di desa, remaja oge orang tua, sadayana bertalbiyah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ieu nandakeun ikhwatu iman rahimakumullah, dinten ieu mangrupikeun dinten anu penting. Ieu nandakeun dinten ieu mangrupikeun hari raya umat Islam. Dinten ieu mangrupikeun dinten kemenangan pikeun umat Islam. Oge dina dinten ieu mangrupikeun dinten kebahagiaan pikeun umat Islam. Kabungah pikeun umat Islam. Kabunga umat Islam dari dina hari raya Idul Fitri ieu lain disababkeun ngabogaan pakaian anu baru, lain disababkeun ngabogaan kendaraan anu mewah, lain disababkeun ngabogaan makanan anu rupa-rupa. Tapi takwa bunga dina waktos ayeuna disababkeun urang sadayana sasasih lamina parantos mampu ngahindari hawa nafsu tuang oge ngaleut. Serta kabunga dina waktos ayeuna sabab urang sadayana dina sasih Ramadan biasa mampu ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, salat berjamaah, qiyamul Ramadan, infak, sedekah, amal jariyah oge amal-amal anu sanesna. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Kalintang bingahna dina waktos ayeuna nyata Allah Subhanahu wa taala parantos ngagolongkeun urang sadayana janten jalmi anu takwa. Sakumaha Allah Subhanahu wa taala berfirman dina Quran surat Al-Baqarah ayat 183. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hadirin ikhwatu iman jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Takwa ieu mangrupikeun hal anu paling utama, hal anu paling penting anu kedah aya dina diri urang sadayana. Sabab teu aya perbekalan anu paling utama, anu paling bagus dari Allah Subhanahu wa taala kecuali takwa. Perbekalan anu utama lain harta anu berlimpah, perbekalan anu utama lain jabatan anu tinggi, perbekalan anu utama lain hal anu sanesna. Tapi Allah Subhanahu wa taala tazawwadu sok anjeun berbekal. Wa tajawwadu fa inna khairaz taqwa, serta panghade-hadena perbekalan teh nyaeta takwa. Malihan Allah Subhanahu wa taala dina ayat anu sanes nekenkeun ka urang sadayana supaya takwa anu pancet anu aya dina diri urang sadayana senantiasa terus aya di diri urang sadayana. Malihan dugi kapupusna. Allah Subhanahu wa taala niakeun, ya ayyuhalladzina amanu, ya jama-jamanu iman, ittaqullah, takwa anjeun ka Allah, haqqa tuqatih, anu sabener-benerna takwa, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sarta pama anjeun ulah rek maut kecuali dina kaayaan muslim. Masya Allah.
Hadirin ihwatu iman rahimakumullah. Sasi Ramadan kamari ieu mangrupikeun momentum anu tepat pikeun urang sadayana naronjatkeun takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Dasar takwa eta urang punya kemampuan pikeun ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Tunduk, patuh, berserah diri ka Allah Subhanahu wa taala. Dasar takwa eta ikhwatu iman rahimakumullah anu ngajadikeun silaturahim urang semakin rekat, semakin akrab. Cuman sangat disayangkan ketika hari berganti, ketika bulan berganti, takwa anu melekat dina diri urang sadayana, ibadah anu tadina gampang, mudah, ketika lepat kana sasi Syawal urang tos biasa deui, takwa urang mulai pudar. Tadinya sholat berjamaah begitu gampang, ayeuna hese. Tadinya qiyamul Ramadan begitu mudah, ayeuna hese. Tadinya infak, sedekah, amal jariyah sangat mudah kita keluarkan, tapi setelah Syawal dan seterusnya susah bikin mengeluarkan infak, sedekah, amal jariyah. Naudzubillah summa naudzubillah. Hadirin ikhwati iman, jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Kukituna Allah Subhanahu wa taala senantiasa marentahkeun ka urang sadayana supaya takwa ieu kedah dibina, takwa ieu kedah dijaga, diriksa ku urang sadayana dina setiap waktu, setiap saat. Oke, Rasulullah SAW ngadugikeun aya tips atanapi solusi supaya takwa anu tos melekat dina diri urang sadayana senantiasa aya, sehingga amal ibadah anu biasa sangat mudah diamalkan ke urang sadayana dina sasi Ramadan ketika lebat sasi Syawal urang oge begitu mudah. Rasulullah SAW ngadugikeun nu pertama sa Rasul nyuhungkeun doa ka Allah Subhanahu wa taala. Ngalangkungan hadis Anas ngadugikeun ka urang sadayana. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keadaan Rasulullah SAW biasa yuksaru memperbanyak doa. Naon doana? Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika. Ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika. Wahai anu ngabolak-balikeun hate, tetepkeun hate abi dina agama Allah Subhanahu wa taala. Ketika Anas bin Malik ngadoa terang doa Rasulullah eta ditaros, ya Rasulullah kuring iman karena naon anu ku anjeun dibawa, serta kuring tunduk patuh berserah diri naon anu ku anjeun diparentah, naon anu nyababkeun anjeun khawatir. Rasulullah SAW seorang muslim di antara dua tangan Allah Subhanahu wa taala, dua jemari Allah Subhanahu wa taala, ia mangrupikeun bahasa kiasan yang saestuna hidayah, taufik ieu ngan saukur Allah Subhanahu wa taala, hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Oke, nu kadua ikhwati iman rahimakumullah. Rasulullah Allah Subhanahu wa taala marentahkeun ka urang sadayana sarta ieu biasa didawamkeun ku Rasulullah SAW. Doa nu kadua anu tiasa dipanjatkeun ku urang sadayana supaya takwa urang stabil. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, tong jadikeun hate abi teh condong kana kamaksiatan. Idh hadaitana saatosna anjeun ya Allah masihan hidayah ka kami. Serta pasihan kami rahmat. Serta anjeun masihan rahmat. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah. Eta dua doa anu biasa ku Rasulullah dipanjatkeun sehingga Rasulullah stabil takwana, sehingga para sahabat stabil takwana. Upami aya nu naros naon manfaatna urang ngadoa pan cukup ku ngalaksanakeun ibadah. Ad-du'a umuhul ibadah. Doa eta mangrupikeun sumsumna ibadah. Kurang afdal jama mampu ngalaksanakeun ibadah tapi kena doa Allah Subhanahu wa taala disebut lagi sombong sama Allah Subhanahu wa taala. Nah upaminya nanskeun alasan nu kahiji alasanana Allah anu masihan hidayah. Manusia ngan saukur bisa nyampaikeun hungkul. Para ulama, ustad, asatid, ajengan
oge nu sanesna ngan saukur bisa nyampaikan hungkul. Tapi soal Allah ngeunaan hidayah taufik ieu kami anu punya hak. Sehingga upami orang ningal sejarah ikhwati man rahimakumullah. Nabi Nuh alaihi salam ngagaduhan murang kali nu namina Kan'an. Anjeunna sangat sayang, sangat cinta kepada anaknya tersebut. Sehingga sok diajak kana kebaikan, dititah kana kebaikan, sehingga dina akhir hayatna ketika air bah banyak banjir bandang murang kali disungkeun atawa diajak ku Nabi Nuh alaihi salam. Tapi ternyata ikhwatu iman rahimakumullah tidak mau. Ieu nandakeun hidayah eta Allah Subhanahu wa taala anu uningan. Allah Subhanahu wa taala berhak masihan kasaha masihan eta hidayah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi terakhir, nabi anu paling sukses dina dakwahna. Ngagaduhan paman anu namina Abu Thalib. Anjeunna siap berkorban harta nyawa pikeun keselamatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi Muhammad dina penghujung akhir hayat Abu Thalib meminta Allah Subhanahu wa taala supaya kang hidayah, ternyata tidak. Ya oke nya jelaskeun yang saeuna hidayah hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Nabi Nuh alaihi salam orang yang paling soleh, orang yang paling sabar, tapi dia tidak bisa mensolehkan istrinya. Hadirin ikhwati iman jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Terus nu kaduana, nampangna urang kudu ngadoa sabab setan senantiasa ngaganggu urang sadayana. Yuwaswisu fi sudurin nas. Setiap langkah gerak urang sadayana, ya pasti setan bakal ngaganggu urang sadayana. Dina hadis ikhwati iman rahimakumullah, ketika adzan berkumandang maka setan terbirit-birit. Ketika beres adzan datang lagi mengganggu orang yang melaksanakan sholat sunnah. Ketika qomat dikumandangkan, kemudian setan pun lari terbirit-birit. Tapi ketika sholat maka terus setan mengganggu. Apa yang diganggu ikhwati iman rahimakumullah? Upami simkuring nangos ka ibu-ibu atau napi ka bapak pasti pernah. Ketika simkuring nangos, ibu pernah ketika netepan ibu teh emut segala rupa. Emut kana hutang, emut kana padamelan. Duh kumaha itu kumaha ieu ikhwati iman rahimakumullah. Eta jalma keur aya dina pengaruh setan. Nu kadua ikhwati iman rahimakumullah, ketika urang netepan sok kadang-kadang urang karaos asa aya nu kaluar. Itu teh ikhwati iman rahimakumullah. Itu ternyata memang di hadis mah pengaruh setan, gangguan setan ka urang sadayana. Anu pertama dan pangna urang sadayana sok emut ka ditu ka dieu ketika urang sadayana tepat. Sabab setan ikhwati iman rahimakumullah ngaharaos ka manusia uzkur kada. Sok anjeun ingat ieu, anjeun ingat itu. Sehingga sesuatu yang tidak mustahil ketika orang netepan, orang sadaya emut segala rupa. Nu kaduana ikhwati iman rahimakumullah, dina kitab Bulughul Maram diuningakeun ketika seseorang nuju netepan maka si pantatna teh si bujurna teh ditiup sehingga asa aya nu kaluar. Itu teh ieu teh supaya orang was-was dina netepan, supaya orang ragu dina netepan. Ieu pengaruh setan. Makana Rasul salam upami urang asa aya nu karaos kaluar maka tekeng waka dibatalkeun. Tekeng waka dibatalkeun satos bener dua hal. Geus jelas dua hal. Naon? Nu kahiji geus jelas sorakna. Sorakna nu kumaha? Eta mah bebas, erek dut, erek ngik, erek pes kitu nya. Ngan asa nu kaluar oh berarti eta bener. Eta teh itu. Nu kadua bauna. Upami bauna geus kaameu sora mah Allah, tapi bau meledak. Oh berarti eta masih kalabat karena eta jalmi teh keluar atau napi kentut. Ikhwati rahimakumullah. Nah iya, jadi setan senantiasa mengganggu orang sadayana. Dia setiap waktu, dina setiap saat, dina ibadah, dina bermuamalah, dina berkeluarga, saneskan tenang. Pasti setan ngeganggu ka urang sadayana. Kemudian anu kadua ikhwati rahimakumullah, anu biasa Rasulullah SAW dilaksanakan ketika
hoyong takwa nanti senantiasa stabil dina dirina. Nu kadua ikhwati man rahimakumullah, anjeunna istiqomah dina beribadah. Teu parurun dihilangkeun, ujian cobaan dihilangkeun ikhwati man rahimakumullah. Naon margina pasti anu namina urang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala pasti bakal aya ujian cobaan anu bakal menimpa urang sadayana. Pasti eta teh ikhwati man rahimakumullah. Tapi ketika urang sadayana ngadawankeun, ngabiasakeun amal ibadah, amal soleh anu biasa kurang dilaksanakeun, maka hal ieu bakal ngajadikeun iman urang kuat, takwa urang tetap melekat. Hadirin ikhwati iman jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Oke, anu salajengna Rasulullah sallam silih wasiatan. Tahun kerjasama oke silih wasiatan. Amar ma'ruf nahi mungkar. Ketika iman urang memuncak, saudara urang kurang, margi urang uningan ikhwati man rahimakumullah, nunamina iman teh yajidu wa yankus, kadang nambah kadang urang semangat dina beribadah teh, kadang dina hiji waktu mah urang teh semangat. Urang semangat dina sasi Ramadan sabab iman urang nuju ningkat, tapi ketika sasi Syawal urang turun, berarti iman nuju turun. Kukituna ikhwati man rahimakumullah, kudu silih wasiatan, silih emutan sesama saudara urang sadayana. Ketika urang di kebon di sana ngong adan hayya 'alas shalah, nu hiji teh hayu awang netepan heula kantunkeun heula pada melan, masyaallah. Jadi saling ngamutan. Ayeuna aya panaosan, hayu awang ngaos heula. Silih emutan, silih elingan. Rasulullah eta nu katilu. Nu kaopat teh ikhwati man rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teu kenging nyepelekeun pagawean ibadah, ya. Atanapi amal soleh, atanapi amal salah. Tekenging nyepelekeun amal ibadah antarapi amal salah. Hadirin diwati rahimakumullah, Rasulullah SAW nyampaikan la tahkironna, poma anjeun tong nganggap sepele lima rufi sayan, bentuk kebaikan apapun sok sanajan eta teh kebaikan kecil teu berharga anu dianggap ku urang, tapi ternyata Allah Subhanahu wa taala menilai sesuatu atau Nabi pasti bakal menilai eta pada melantai. Teu aya anu sia-sia di payun Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ikhwati iman anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Takwa bisa tumbuh berkembang dina diri urang sadayana, eta dasarna sesuatu yang kecil. Sesuatu yang kecil. Masya Allah, ketika urang sadayana nuju di kebon atau napi di jalan misalnya, urang ngajalankeun takwa. Ketika pepenat Rasul salam, assalamualaikum, ia mangrupikeun sifat takwa. Ketika urang sadayana dina rumah tangga saling menghormati, kemudian oge saling membantu, ieu mangrupikeun sifat takwa anu aya dina diri urang sadayana. Ketika urang sadayana bersabar dina ujian anu menempa urang sadayana, ya oge mangrupikeun takwa Allah Subhanahu wa taala. Ketika urang sadayana mampu ninggalkeun padamelan anu mungkin eta padamelan teh karesep urang, kamemet urang, tapi urang mampu ninggalkeunana, berarti mangrupikeun sifat takwa dina urang sadayana. Hadirin ikhwati iman anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Itu oge ketika urang sadayana ngaluarkeun sebagian rezeki, maka Allah teu nilai rezeki eta besar atanapi kecilna, tapi anu ditilai ku Allah sebagai ciri jalan takwa nyata ketika ngaluarkeun infak, sedekah, amal jariyah istimrar terus menerus. Ya. Percuma ayeuna ngaluarkeun bluk 1 juta, 2 juta, 5 juta, tapi setahun sekali meningan kene terus menerus 1.000, 2.000, 5.000, tapi setiap waktu, setiap saat. Ya anu diharapkan ku Allah Subhanahu wa taala. Ya, hadirin ikhwati iman anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, ketika urang sadayana ngajaga, ngariksa takwa anu melekat dina diri urang sadayana,
sehingga urang sadayana bisa ngamalkeun ataupun bisa melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, ninggalkeun larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Allah ngajanjikeun berbagai macam keuntungan pikeun urang sadayana. Nu kahiji Bu ikhwati man rahimakumullah, keuntungan pikeun jalma nu takwa. Jalma nu takwa bakal dipasihan jalan keluar tina setiap permasalahan. Sim kuring yakin urang sadayana kenging masalah dina hirup urang, dina rumah tangga, dina dagang, ngeunaan murang kali jeung anu sanesna pasti bakal aya ujian cobaan menerpa urang sadayana. Tapi ketika urang bersabar, maka ieu mangrupikeun sifat takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Oge Allah ngajandikeun Allah bakal masihan jalan keluar dina setiap permasalahan urang. Allah meningatkan dina Quran surat At-Talaq ayat kedua. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sing sajama nu takwa ka Allah, maka Allah bakal masihan jalan keluar dina setiap permasalahanana. Hadirin wa iman rahimakumullah. Oge nu kaduana. Permasalahan dina ekonomi pasti aya. Komodi kamari urang diuji 2 tahun lamina urang diuji ku ayana COVID-19 ikhwati iman rahimakumullah, sehingga nyambabkeun usaha urang henteu stabil. Ya ge mangrupikeun ujian ti Allah Subhanahu wa taala. Sok sanajan urang lain pengusaha, sok sanajan urang lain naon karyawan, maka ketika urang takwa ka Allah, tunduk patuh berserah diri ka Allah Subhanahu wa taala, Allah bakal masihan rezeki anu teu disangka-sangka. Allah mengingatkan di Al-Quran surat At-Talaq ayat katilu, wa may yattaqillaha wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Jeung sing saja manu takwa ka Allah, maka pikeun dirina bakal kaeng rezeki anu teu disangka-sangka. Nu salajengna ikhwati iman rahimakumullah, takwa ieu nyababkeun dosa urang dihampura. Upami urang ngamuhasabah diri, surat dosa dilakukan kurang sadayana, mulut orang, soca orang, hati orang, pandangan orang, sampean orang, ia berpotensi pikeun ngalaksanakan suatu dosa. Tapi Allah ngajanjikeun pikeun jalma senantiasa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, maka anjeunna bakal dihampura dosa ka Allah Subhanahu wa taala. Allah mengingatkan di Al-Quran surat Al-Ahzab ayat ke-71 ke-72. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum. Ya jamaah-jamaah iman, sok anjeun takwa ka Allah Subhanahu wa taala, pasti Allah bakal memperbaiki amal kalian serta Allah bakal ngahampura dosa-dosa kalian. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah. Oke nu kaopat, keutamaan, keuntungan pikeun urang sadayana jaman takwa. Allah ngajamin pikeun jaman takwa Allah bakal ngalebetkeun kana surgana Allah. Allah mengingatkan di Al-Quran surat Ali Imran ayat 133. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum. Sok anjeun kudu buru-buru gura-giru minta hampura ke Allah Subhanahu wa taala tina setiap permasalahan anjeun, tina setiap dosa asin. Ya. Kemudian ihwatu iman rahimakumullah, wa jannatun arduhas samawati wal ard, sarta sok aranjeun asup kana surga Allah Subhanahu wa taala anu luasna saluas langit jeung bumi. Uiddat lil muttaqin, eta diperuntukkan pikeun jalma-jalma anu takwa. Hadirin ikhwatu iman, masyaallah. Takwa ternyata memang sesuatu anu paling utama, anu paling pertama, anu kedah kurang dijaga, diriksa. Margi Allah marentakeun sapertos kitu, kita oge berbagai macam keuntungan pikeun urang sadayana ketika urang ngajaga takwa, ketika urang ngaaplikasikeun dengan amalan takwa tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala bakal masihan berbagai macam keuntungan pikeun urang sadayana. Takwa ieu mangrupikeun kunci pikeun urang sadayana kebahagiaan dunia oge akhirat. Takwa ieu mangrupikeun kunci pikeun urang sadayana keselamatan dunia jeung akhirat. Ku kituna ikhwati iman rahimakumullah, hayu urang sami-sami ngadoa. Ya, mudah-mudahan takwa nu tos melekat dina diri urang sadayana
senantiasa menggebu, senantiasa ada. Kita gahirang sami-sami berwasiat silih emutan, silih elingan supaya takwa tetap aya dina diri orang sadayana. Kita oge hayurang sami-sami amalkan perintah Allah, sunnah Rasulullah, sanajan eta perkaraan kecil. Sabab Allah pasti bakal menilai dengan yang baik meskipun itu sesuatu yang kecil. Kemudian ikhwati man rahimakumullah, mudah-mudahan urang sadayana kusatosna terang kualitas takwa, kumakedana urang ngajaga takwa sareng keutamaan takwa, sehingga urang sadaya termotivasi, terdorong pikeun terus nantiasa bertakwa Allah Subhanahu wa Ta'ala serta ngajaga ngariksa takwa ieu duwi ka akhir hayat urang sadayana. Mudah-mudahan ya khawat iman rahimakumullah, saum Ramadan kamari ieu mangrupikeun kunci pikeun urang sadayana ditampi amal ibadah, amal soleh urang sadayana, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala masihan ka urang sadayana tempat anu mulia nyaeta surga. Amin ya rabbal alamin. Eta nu tiasa didugikeun dina khutbah Idul Fitri dina waktos ayeuna. Sakali mudah-mudahan urang dimudahkeun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala pikeun ngajaga ngariksa takwa oge bisa mampu ngamalkeun amalan-amalan takwa eta, sehingga urang digolongkeun ku Allah jadi jalan takwa sarta kenging kebaikan surga. Amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.